Oke. Boy. Bener iya aya mah euy. Ya lah, oke. Aya nama beda lah sekarang mah. Mana ya ya? Oh, orang. Sekarang mah guys, lihat aku teh punya mobil G5 ini teh yang pertama pokoknya wow. Lima ge urang mah boga genep. Bener alhamdulillah. Pamajikan dua urang mah. Alhamdulillah nya. Alhamdulillah sekarang pokoknya wow sekarang mah. Lihat dong guys mobil aku yang pertama. Mantap. Pokoknya mau kabeli lah maneh mah. Najan gawe 10 tahun oge di dunungan maneh buka mobil kieu mah. Maka beli urang mah. Bos, Ngomong naon maneh? Bos, ada yang pulang? Ayo mangkat. Goblok teh. Bukan teh nya sih ya. Mang Wadul. Anak dia dengekeun.